gunanya pawongan kalau kita diam saja? Cobalah kita berpikir dahulu. Entah kenapa. Aku juga jadi bingung. Bingung mengikirkan sesuatu yang tidak mungkin hal dalam ini terjadi. Beliau pergi ke hutannya yang disebut Amr. Itu hutan adalah hutan sangat mual. Kopi, kopi, inum mekosia. Wei, asyik nang, ngobrol cerita. Parker sinetron, batur sinetron, kopi, kopi. Jadi we, keganggu. Hayang eksis we, tukang kopi tak? Lamun tepayu, inum kumane? Sampai di mana barusan? Do. Sampai di kopi. Coba bayangkan, itu tukang kopi sama saya dicarekan sampai tukang kopi gegemeun, sampai tukang kopi punung, dia sampai rehang kranyung. Aku tidak suki suka suka kayak dawala itu pan anu disumbuk diomongkan teh juragan Bima jadi kena kopi sih teh. Oh iya lupa. Cek mana ya mah? Cek mana? Ya mana nu bener ya? Bima atau Abiasa? Naon? Bima atau Abiasa? Menurut pandangan saya, prediksi antara Bima dan saudara-saudaranya itu sebetulnya dua-duanya itu menurut saya tidak benar dan tidak salah. Terus urusannya kumaha tuh? Karena saya itu tidak berhak hukum untuk menghukumi seseorang. Sebab jelema itu tidak diberikan kewajiban untuk menghukumi seseorang. Wah. Begini. Jadi sebetulnya kalau kita berpikir tentang politik yang ada di sini, bagaimana menurut Bang Karni? Bang Karni, Bang Karni ngaleos. Panggil mama tadi wajibkan ngahukuman, nya. Wajib mama wajib nage nyontohan. Lain ngahukuman dan ngahukuman malain jelema tapi hukum. Tapi kumaha juragan Bima benar. Juragan sepuh benar duana oge. Nu hiji nyaeta tina kahariwang, anu hiji nyebarkeun dharma, nyaeta dharma cumpon kana janjina. Tadi dia nemongkeun ulah jalin janji teh. Kitu. Jadi dina ieu mah salah jeung bener, eueuh salah jeung bener. Nu aya ditarima jeung teu. Da balalan naraduanna oge. Ulah wae nyebut salah ka batur teh. Ulah wae nyebut salah ka batur teh. Komo ka batur jeung ujug-ujug kafir, ka batur nyebut-nyebut naon? Musyrik bid'ah. Ulah wae nyebut kitu eta jeung ilmuna mah. Oh, da wala. Tah ieu cokot hikmahna ku urang. Nya, tak ayeuna mah urang bantuan we. Bantuan saha? Juragan Bima. Bantuan aku mah urang ngadoa. Ngadoana, ya Allah ya Tuhan kami kitu. Heuh bener euy. Eta teh geus kitu doa teh. Ah, teluyna mah kumaha teh sawang-sawangan we eta mah. Da bahasa-bahasa na pangeran mah da apaleun kana bahasa urang. Teu bisa bahasa na Quran atau bahasa pribadi. Da Allah mah nyaksi kana hade jeung gorengna jelema. Ngahesekeun. Bahasa Sunda ge bisa ngadoa mah. Hayu can bisa mah. Leuwih hade lamun geus bisa. Teu lah. Hayu urang pesen ya.
Dewi Kuntina Librata saparantosna lugay tina kapidara na utawi kapiyuhan. Nyamahaya. Langsung mejasme di Mujabrata Kahyang Mahasukma. Malah Mandari Arya Bima aya dina kasalametan. Atuh ya Arya Bima utawi Raden Bima. Teneng ludeng hantering rangat jug-jug nyata ieu alas amer. Anu maksad bade ngababan alas amer? Teu aya kahariwang, teu aya karingrang. Estuning teneng nyata tina niatna bade nyumpon kana janji Dharma, cumpon kana janji. Arya Brata Sena kepapak dening rengkong buyut Alatria. Candi kantulah kasayanganmu, semua musnah. Kau indah tapi tak berarti. Waraga seni pada halangan. Moga teh kadu utama, nu utama. Jadi juru penerangan. Yudhistira, net Nakula Sadewa. Mar, doakan aing, man. Aing reka mimitian yang ngebabat ileweng amer, man. Kang Karom salam anu bakeun ulah tepuk punya
rakato. Pada tumarangan nampu, tumarangan nampu, Arya Bima parantos numugi di payunan ileweng amer. Anu maksad dia tengawitan ngababat di alas amer itu kaayaan kunirahangan tiga hai ngrek mimitian yang ngababat alas amer patinggali itu leweng datu biwir nakwai disampurkan kwai ngayangnya lewit deket tetap alas amer. Biwirna alas amer di. Cek penduduk belah ditu, cek warga anu belah kaler ditetawang belah ditu. Ieu anu kasebut na alas amer deh. Memang ieu jarangotan kieu ieu. Geledegan. Eueuh hiji ge tangkal anu rusak di dieu. Jigana ieu leuweung can pernah kajamah ku jelema. Ya leweng masih kena parawan ya. Bawu Eyang Kakang Kuyudistira Net Nakula jeung Sadewa Mar doakeun aing Mar cebot Dawala doakeun aing. Hei, anu ngagegeh di ieu. Leuweung. Hampura aing reka babat di leuweung. Lajeng. Iye geus. Iye Arya Bima utawi Raden Bima menekung Kahyang Maha Agung Mujasmedi Kahyang Maha Widi. Munajat kanu maha kawasa. Manteng kanu maha langgeng muja berata kahyang maha sukma gentur tapakur kahyang linuhur silokan arep sidakap sinuku tunggu matemis sirapati catur dia catur araning opat dria dria pangawasa wonten panggangu boten dipung dangu wonten paninga boten dipun tinggal wonten pangampung boten dipun ambung wonten pangucap boten dipun ucap iya nggih romik sapan seberata pancalima berata kuat sir budi cipta rasa kalian kersa kadya wong mati madep nanging batina ngadami nyata kan hiyang mahawidi pengucapkan kalayan kersana numah kaha kawasa numah murah turmaha asih asihna di alam gaib murahna di alam nyata murahna di alam nyata hati putih cahaya herang nu herang sabdaning Allah.
kurung tanding damar kurung moncorong kadias rangenge moncorong kadia bulan 14 nungadeg dina tungtung ati kurung tanding damar kurung moncorong kadias rangenge. Kadia bulan 14 jaang padang narawangan jaang ku Allah sadaya muntang kekersayang agung merengen ati pangabakti jembaran akan kawas agung kamaha suci kinuluran darah ayu nada pangwaris pangabakti mugi-mugi nangat ayungan tebih marga rumiwi anggang ati marga panghalang nyungsi kajemaran budi nyungsi kajembaran
tuwani wawu. Tuwana, tuwani, tuwawu. Nudi darat una jaya, nudi cai jaya una. Sang ratu mut putih bumi mengapanyem mingkem amingkem amingkem. Ampura, bisiaya nu teka dele kuaing makhluk di iya alas amer. Bisiaya nu katajong, nu kasiku, nu kabadu kuaing. Hampura ya aing ngajalankeun dharma nya eta pikeun nyumpon kana janji. Raden Bima. Iya enggak. Kunyam-kunyam lamaina merdih kana asina Gusti munajat kana kersana nu kawasa. Nyata pada mitumeyan nya eta ngababa di alas amer. Anu kiwari parantos aya di payuneun ieu Arya Bima. Arya Bima singkil bari jeung tetep hatena manteng kanu kagungan malah mandar aya dina kungkungan Pitulung jeung Rohmata. Raden Bima ngawitan ngadarmakeun nya eta kababad alas amer. Hey. Bikodratilah, birodatilah, bifadlillah, wabirrahmatilah, biidnillah. Inggalin
Hayu Agung Babar Wite Samyang. Pange sekar mekar ing kalige ya ing kalige pandele si panan narung si pandan sakilatan caketigas kumangsa Raden Bima anu ngababat Alas Amer di payuneunana kacarios di tengah leuweung di Alas Amer itu ujaring cari kita di tengah leuweung nya eta di salebeting leuweung Alas Amer aya dua buta nya mang aye tukang ngajaga leuweung ieu dua buta Kakasih Maruta sareng Maruti pada melanana nyata ngajaga ileweng bisi leweng ayin wang ganggu itu ucaring carit hi kiani kang kadi-adi urang moyan dulu urang istirahat bari moyan urang moyan kebeneran ya waktu pecat syawet panon poe moncoror kebeneran nasi goreng geus datang poho menya di leuweung nasi goreng hampura-hampura di kang kadieu bawa bako teh di urang wudud jeung akang di dieu di bawa daun kamung kolobot bawa di nya bakolna bako tampang ka dieu. Heeh, kade ulah kucubung di lieur. Heeh. Si Adi mah kamari dar kucubung di udud. Puguh we gelo atuh. Heeh, ka dieu di bawa ka dieu bako mole teh euy. Heeh, urang ngadu bako jeung wakang. Heeh. Ari eta gelas gelas. Batok kalapa aya kene. Bawa ka dieu urang tinyu ka beneran yeuh kakaram naon ngabubukeun kopi. Ngabubukeun kopi ieu ka dieu bawa gula kamungna ka dieu. Gula kawungna ka dieu. Iya Kang. Iya ya. Ka dieu beb. Mangga Kang. Sakape jalan ka sorang ka bolawang jeung kade ngajadi pangtrangan kade kulah nyian kaawonan kantenan eta sabab widya pangiri malilah dianggap pangrat malum di leuweung atuh taramani
dianggap pagar jaya hati. Beneran panon poe moncorong aing rek moe tongor beres ngeunah kieu yeuh hayang moe tongong aing poe ieu yeuh raos kira Karena puting diguyur aing ku hujan. Rezeki hujan. Rezeki puluhan puluhan bulan teu hujan. Subur we leuweung teh kula. Beuki geunah we leuweung teh. Tah hujanan mah meuni hararejor. Leres. Sato-sato tinggal seger. Seger. Seger rek neangan suung aing ah. Beres. Buahan araya. Ngeuna suung mah teh dipais. Aduh nikmat teh gini. Komo jeung Indomie ini suung mah. Jeung mie rep teh. Alah ngajag-jageun heula tuur ah. Ah sae kula. Pemanasan heula atuh. Allah. Duh. Kucing barala tok kitu itu. Sarang ke kucing bude. Sampai anak kirang eta. Allah. Eta. Hei, eta imit beuki ka dulur Tarsan. Toto jer aji. Oh, mana eta imit? Kana pegetur. Alah. Jag-jageun heula tuur aing. Da sae kulan. Sarigi kudu ngerti sarengkak make pikiran. Beres Mauti. Gula pina gelampangan. Beda manggis kenangan. Kudu ngukur, kudu ngukur kaayaan. Sing ingat kana wiwitan. Kaek tulung tinulungan kana leutik kaayaan. Nu poekeun bejaan, nu linglung bejaan jalan. Alah hirup di leuweung kieu we geuna. Sora bangkong geus diigelan ku aing. Alah. Beneran aya bangkong bisa ngalok. Bangkongna ahli seni. Ka dieu di mangga aa. Gedu aa. Di aji. Mun urang aya wiwit mah tang atuh ka malina laku sok make aturan dagang rejeng geus beres atuh langkung teguh iman urang na kedah kuku ulah sapertos palupu gacaya dampil wudu urang mandak kabingan ulah rek kumanggungan jalaran saka giliran panyawa sasang asalaan eta ngabelekukna meuni raos. Belekukna. Eh geuning aya AA. Adeh. Aya naon AA bebek? Ieu ye komar ye. Sarua jamring. Urang ngabako di dieu jeung Akang di. Sumuhun kolobot dibawa teh. Kahujanan tadi Kang Baso.
aing mah akan bayar tuh meninggir ada urun ngaroko teh ah. Sok eungap deui. Nya abdi ge ayeuna mah tos eureun ari menta mah kan. Alus. Iya. Akang mah eureun meuli menta ngagayuh. Nya kan. Hay urang ngadaguan naon? Ngadaguan panayagan keur nyanggu goreng. Alah, nya. Ayeuna mah celebek ka si goblok. Juga nawaran ka aing da henteu. Hah? Lebok ke ku sia. Rejakeun kana boga hajat keur dalang mah nogan ieu. bohong gedang bohong. Kending nu mah maharireng. Karet nilik ajeng seni. Alah jiwa bangsa utama mau hilang salamina ayam upo dibu
batas setapengah naka kiri-kiri bengah amar watas suta bengah naka kiri-kiri ya tukang aja galeweng maruta maruti nuju ayak di setengahing alas wonirahang antika Kang jadi urang daya tenu ngagaji hewe ayak bulan nu mere duit teu aya nu muruhan lapur nitah geuweuh nu nitah oge teu aya tak adi teh rek nanyakeun naha akang meni giat-giat teuing ieu teh padahal kan moal meunang gaji nya akang ari ki adi ari urusan digawe nya eta ngajaga leuweung lain urusan digaji atawa henteu atawa dititah jeung henteuna tapi ieu ngajaga leuweung geus ngajadikeun kawajiban salarea kawajiban ieu mah alam kawajiban kawajiban leuweung teh ngajaga leuweung teh coba lamun urang eueuh leuweung rek kumaha urang ngalestarikeun alam teh kumaha sabab naon ieu leuweung teh kadang-kadang jadi sumber kahirupan ye. Ya. Ari cai apa nanam pernah teh ti leuweung. Coba lamun eueuh tatangkalan di ieu gunung, lamun datang hujan, jigana itu kabeh kahanap jadi longsor, jadi erosi. Korban bakal loba. Banjir bakal gede. Tuh, apan mangpaatna teh gede. Apan moal nu gage lain urusan digaji, tapi urusanana kawajiban. Ya. Yeah. Sabab pikeun ngalestarikeun ieu alam dunya, sabab saeutikna dunya atawa manusia teh berguru teh ka alam. Ya. Cumuhun akang. Ari leuweung teh paru-paruna dunya. Ya. Iya akang, jauh-jauh kena beuteung. Ngalawan-ngalawan ni sia salah oge cacak je ku aing teu nyari pisan sia mah nya sumuhun akang akang ieu teh di mana teh akang ieu teh di dusun Puhun lain di leuweung lain ieu mah beda deui beda carita ieu mah di dusun Puhun RT 7 RW 2 Desa Taraju Kecamatan Sindang Agung Kabupaten Kuningan. Nya eta kupokana pangeresana Bapak Uneb atawa nu katelah Bapak Ohid miwah Ibu Meli Guslow Meli Nur Hidayati punten. Dina raraga nyepitan putrana anu kakasina Cep Samsul Taufik Hidayat. Bagja. Ya. Leres akang. Urang doakeun nya murang kalih teh singbret kasep. Amin. Rejekina anu jauh cunuk anu angang datang anu caket gerak ka kore. Amin. Ditebihkeun tina balaina diangangkeun tina sagala rupa marabahayana ieu murang kalih teh nya. Amin. Atuh ninsa kana dewasa cing janten jami anu guna kanggo nagara, guna kanggo bangsa, oge hirupna beragama. Amin. Cenekna ieu Cep Samsul teh cing janten jami anu saleh. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Ya. Sumuhun akang. Kawuwuh ku para pinisepuh aya Bapak Kades Onjot. Aya Suharja. Bapak Wasini salah Bapak Waslani salah maca aing euy Bapak Bihi Edo Bapak Surja Jalaluddin
Kang Ujang video syuting. Aya. Abarnas aya. Aya. Bapak Dalang Irwan ti haur kuning. Oh, aya sumping. Dalang Nonoman kuning. Bos Gurame. Beres. Urang AAEN Kuswendi. Aya. Cikubang Sari. Beres. Bapak Guru Asep. Bapak Haji Didi Sinang Sari. Aya. Pak Dede Elektro. Aya. Lur Agung. Leres. Toko elektronik. Nya. Didinya nyayugikeun rupa-rupa elektronik. Di Antawisna. Boboko elektronik. Lajang. Naon boboko? Naon boboko elektronik teh? Magic Gel. Aduh, Magicom. Magicom. Aya naon deh? Aya Hihid elektronik. Naon kipas anjing, anjing angin. Ya. Yeah. Yeah. Sumuhun. Bapak Haji Didi Sinang Sari. Leres. Bapak Ahmad Bawang. Aya. Tuh. Hmm. Pak Hakim. Pak Ustadz Ayub. Aya. Pak Dedi di Majalengka. Yeah. Atu Guru Acim. Aya. Mang Acim Cimso. Aya. Aya tuh. Ngepen pisan Mang Acim mah di mamana ge aya we. Aya. Nabuh di Bogor aya, nabuh di Karawang aya, nabuh di Cianjur aya. Aya, iya. Aya kiriman pulsana. Beres. Da eta we bisa aing di Jepang aya. Ha? Bapak Dalang Eboh? Aya. Di Parenca aya. Bapak Lurah Pahing Wilanagara aya. Bapak Lurah Pahing Wilanagara. Yeah. Bapak Uli Sukasari. Sumping. Nya. Yeah. Kang Rizki atau Tiranca Kesi. Aya. Nya. Yeah. Hah? Ayo, Kang Karom ti Salem Brebes. Sumping. Tuh, kadieu tebi-tebi. Dele. Tak anggangnya, sumuhun. Nya eta naon ngiring bingah kanu kaguan maksad. Mudah-mudahan ya anu kaguan maksad teh Bapak Unep sakulawargi cingka gentosan anu merlipat ganda karugelan tina hajatanana. Amin. Amin. Kulan amin. Ti awit anu kaguan maksad, anu disepitan, anu nonton, anu ditonton, anu icalan kum sadayana dina wengi ieu. Mudah-mudahan cing ditetepkeun dina rahmat jeung pitulungna Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Amin, Akang. Tuh, itu. Jadi urang mah ulah hayang jadi pegawai tetep tapi tetep digawe. Ulah yang jadi pegawai tetep tapi kudu tetep digawe. Rek berang, rek peting, di mana ayahnya se, jeung rineh digawe terus. Leres. Ya. Da moal pangeran mah moal nanggeuh ti bongkokna. Nya, cing yakin kana pangeran. Ceuk pangeran sanajan anjeun ngalakukeun kasalahan sagede siki sasawi atawa kahadean sagede siki sasawi, pasti aya balitunganna. Wa mayakma miskola darotin oira yar hartos ya jeung satulusna leres. Bisaan si Akang ning Akang di agama Islam kuma dalang. Dalangna Islam aing oge Islam. Lamun dalangna Kristen meureun aing teh haleluya haleluya. Ya atawa dalangna Buddha om om murgi kituan om awilahom. Ya. Santi santi om. Ya. Tuh. Pilih bade santi om. Aduh. Geus-geus ka mana wae tengah hina ieu balai punten di punten bisi ngasingung ieu mah heureuy-heureuy. Teu aya niat ngaheureukeun kana salah sahiji agama demi Allah henteu-henteu. Ya. Sumuhun Akang. Ya. Kuma urang nadi nu matak tadi dia ngaji ulah kaluar tina diri teh. Lamun ngaji kaluar tina diri mangka sasar hirupna. Ya. Ieu mah ka batur we tuluy neuleu teh. Kasalahan batur dikorekan, kasalahan batur dikieu-kieu, sirik pidik jaikan yaya iren paras teh nudupak numpak ngupat semua ujug ria jeung takabur.
ngahukuman batur we ai sorangan teh kapikirkeun sedengkeun ceuk katerangan ungdur kaifakadabu ala angkusihim geura saksi kabohongan maneh ulah rek nyaksi kabohongan batur iya saksi kabohongan pribadi baca nya cumuhun akang sabab lamun urang hayang nyaho ka gustina kudu apal heula ka dirina di mana urang geus apal ka dirina mangkang bakal apal ka gustina di mana urang geus apal ka gustina mangkang ngarasa bodoh hirupna lain bodoh teu bisa nulis lain bodoh teu bisa maca lain bodoh teu bisa ngitung tapi bodoh teu umaku teu umaing hirup aya nu kagunganna cinekna la haula wala quwwata illa billahi aliyil adzim rada heusan daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan pangeran ya akang hebat akang aduh aing ngadengekeun teh jorei hayang ka masjid rek salat rek salat ngaliwat ah bebatok sia nya anakang teu sangka akang heeh nyamuana naon urang ngomong kieu nama kejeungna naon da pangeran mah meunteuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat tapi pangeran meunteuna ka jelema teh gumantung kana kebersihan hate jeung gawe anu saleh nyata ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan mantenna tah iya kulan leuwih hade jadi jelema bodo digamarkeun ku budak angon anu hina jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina jangjina luncal lincin luncat pulang udar tina tali gadang ya. Leuwih hade jelema bodo dah jeung tibatan pamimpin anu jalir jangji mah ya teu sangka nuhun bebeb aduh nya sami-sami Komar Semuhun atur nuhun bebeb sami-sami bobob. Naon? Goblok teh cai panas. Malu atuh da namek kenging naheur paneme. Goblok hal di bejaan goblok atuh lah. Bibir aing meuni nyeri. Ngahianat wae sia teh. Karasa sia dadan. Baru kana kumaha deuleu. Kakara di dunya sia. Ku panasieun jeung kakara sakitu geus uduh Allah. Komo engke di Cianjur. Cianjur mah tau co. Lir bener. Iya geus. Barang nuju aya dina impal wasana. Katingali ku ieu maruti rayina maruta. Tatangkalan palikidu cing darokdok. Atuh sasatoan monyet talun satan. Gajah lalumpatan, jerapah lalumpatan, maung oge sami lalumpatan, sadayana lalumpatan dukaya naon kitu kayanan. Kang, naon? Tingali itu. Naon cing darokdok itu jeung dihareup itu satu lalumpatan ka dieu di? Ya amin padahal mah. Tah, sora naon eta? Tah, toke. Aya toke tah, aduh. Eta toke sagede kitu deuh. Neh. Neh. Ke sagedeung da di leuweung meuweuh emek. Panayagan goblok ye beleguk. Make polo goblok atuh mah nya me. Ye teh angker. Mah nya di leuweung angker aya me. Teu make me di dieu mah. Sia teh. Itu sato naon Kang? Karensi darah timang bareng. Roti, roti. Panayagan turun goblok. Di leuweung aya tukang roti. Dicacang sia ku aing. Walah tingali Kang itu sato naon anu lompat itu monyet talun catan deuleu. Ai ai ai. Itu naon monyet talun catan deuleu. Ulah. Bodok, bodok. Kang eta naon? Suara badak.
Waduh. Ada badak teh apa sorana kumaha nya? Dan badak mah tara ngomong ning. Waduh, badak, badak. Tiga marhaya tara ngomong. Nyari doi. Nyari si doi euy. Hayo urang na urang teang naon ieu tadi? Ya sanes ieu teh Arya Bima utawi Raden Bima nuju ngababad alas amur. Kedah nunggu di dia teh ya duaan nunggu lo baan cinta aing sorangan. Tak sih teh cok teh make polo gitu dah. Awehan. Lo mau nyari mah? Iya. Hai. Sok. Orang siapa belum? Sok. Ai ai sok. Tenera aningali wala ala ala paket tenera aningali ningali ingkang sami pada ngalaga ya ingkang ngalaga ingkang sami ngalaga leuweung aing dempang ala-ala kurang ajar sia goblok kira-kira di kurang ajar ku saja goblok geus kira-kira tangkal apuket nabi-nabi teh sia teh tangkal apuket ka kere kecep kurang ajar geus kira-kira nabi-nabi teh goblok teh tangkal rambutan rek panen kabeuki teh aduh makan ning raputan rapi rapi ah kurang ajar sia goblok. Kek di bisi lain ieu jelemana. Hei jelema. Anda apa? Wei surahan anjing. Samane. Aing Bima. Hah? Aing Bima. Anjir Kang surahna gede Kang. Namun aing sorak ieu adan aing di masjid ngapoe. Kudu make membran meureun. Ngaranna naon? Aing Bima. Bima. Iyi. Di mana anjeun? Aing di Astina. Hah? Astina. Di Astina. Iyi. Bangsa naon? Aing jelema. Ke aing rek nanyakeun ari itu di tukang di babad ku saha? Ku aing. Goblok sia. Ku sia geus. Pika puluhan hektar. Kela sakedap dik. Kabina-bina teuing sana geus. Ngaruk sia-sia. Kawas lain manusia wae goblok. Ubatur di pelakan sia. Aya engkoh ngamumul aya ngadon di rabutan di babat kitu. Aya anjeun saha? Leungeunakeun ngaran aing Maruta. Aing Maruti. Teu nanya sia. Goblok saya tengok sini. Tahan. Kabina-bina teh saya tengok goblok apa itu? Mancing. Dengar nak saya teh. Mancing-mancing kamek. Mancing-mancing kamek aing saya. Batu rayang kenalan ulah goblok saya teh nyaho aing jeger cijoho.
Anjin maruta jeung maruti. Tuh nya, daina mah nyaheun. Goblok teh. Naon maksudna ngahadang? Ya, lamun maneh teu nyaho aing nu ngajaga ileuweung. Ha? Oh jadi anjin nu ngajaga ileuweung. Bener, aing Polhut. Polisi hutan. Anu payun. Urang ajan teu nyaho aing ti busbes. Buser. Buser sa teh dina alam jelema di dieu mah busbes. Cing tong ganggu wae anjing eta. Sirik aing ngegegeran. Bima, anteh apa? Naon maksudna sia ngababan leuweung? Maksud aing. Bener. Maksud aing ngababan ieu.